Dah. Kesel ya aing ieu si Dinyo si Nasur areuweuh teh ka mana ya teh. Lah, nyobaan karaokean bae mah sorangan sugan we aya batur datang. Batur datang. Ieu teh ge bekas milu audisi di Indorias. Indorias. Rek mencoba ieu suara emas, suara emas. Ya, mungkin kali. Bener kena ieu jejak. Sugan kade. Nah, laguna lagu dangdut. Aduh. Aduh ya. Nyeri hungku, ampun, ya ampun, nyeri. Ini nyeri-nyeri ting, ampun, ting. Joget ayo. Joget lur. Nyo, ada nyo. Bila bersalah hukum aku, tapi bila benar hapus nodaku. Hanya itulah pintaku kasih kepada dirimu. Ih. Bila bersalah hukum aku, tapi bila benar hapus nodaku. Hanya itulah pintaku kasih kepada dirimu. Dia seayah lain ibu. Ya, ayo, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Mana no, nanti. Sora bedan-bedan teuing. Bedan kumaha kok sudah bisa we Sora maneh. baralak murag tuh di tukangan imah urang. Lah, becus bae maneh sora bae. Kieu kieu ge aing teh pernah milu akademi di Indorias. Ambil juara harapan. Bisa naon mana sih? Contohan. Heula. Bisa teu? Bisa. Cok jajal, cok wae lagu naon ieu? Tembok derita. Tembok derita. Yo, tingalikeun geura. Ah, aneh. Tiga nu heuh bae teh teh ieu teh teh ieu teh tembok. Tembok derita, tembok derita teangan sih. Liar. Ampun. Ah, rep opat gendul. Loh. Ya, tiga nu bisa bae ya. Cus. Nah. Ah, paling suara gembreng siga. Grek ragrag. Siga. Ah, audisi kieu-kieu ge nyo. Ayo nyo. Ulah ya. Pak Hakim dan Pak Jaksa, kapan saya akan disidang? Sudah 3 bulan mendekam, belum juga ada panggilan. Saya sudah tak tahan, tiap malam kedinginan, tidur di ubin tak bertikar, nyamuk-nyamuk menjengkelkan. Saya ingin cepat pulang. Saha sih ieu nu garane wae? Naon nya? Wah, aing teh nyeri huntu teh terang wae tah ieu. Ngerakeun nyo, ngerakeun aing. Ngeunaheun ieu. Kieu juara harapan 1 Akademi Indorias. Juara kieu menang di sini. Aduh musik lah beja. Karena mau istilah pakai. Sana ge ngeunaheun. Dalam tembok derita aku menebus dosa. Dalam tembok derita menjadi narapidana. Tahan, hei. Panik, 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 panik. Sana gitu, panik. Dalam tembok derita jauh dari orang tua. Dalam tembok derita tak akan dapat ku lupa. Tobat 7 turunan, semoga takkan terulang. Kalau bebas ingin sadar menjadi orang yang benar. Hehe, nyeri huntu teh yang modal deui. Gede lah. Pak Hakim dan Pak Jasa, kapan saya akan disidang? Sudah 3 bulan mendekam, belum juga ada panggilan. Saya sudah tidak tahan, tiap malam kedinginan, tidur di ubin bertikan, nyamuk-nyamuk menjengkelkan. Saya ingin cepat pulang. Dalam tembok derita aku menebus dosa. Dalam tembok derita menjadi narapidana. Dalam tembok derita jauh dari orang tua. Dalam tembok derita tak akan dapat ku lupa. Tobat 7 turunan, semoga takkan terulang. Kalau bebas ingin sadar menjadi orang yang benar. Aing diubrak-abrik. Pak Hakim dan Pak Jasa, kapan saya disidang? Sudah 3 bulan mendekam, belum juga ada panggilan. Saya sudah tidak tahan, tiap malam kedinginan, tidur di ubin bertikar, nyamuk-nyamuk menjengkelkan. Saya ingin cepat pulang. Hei, ngeunah nya. Panik aing sugan heueuh sorak itu aing mengerakeun pisan gitu kadang ku batur kayak ku tetangga kalah ge maripuh. Geus aing ripuh kali nyeri. Beuteung kalah yang modol ngadenge. Ieu lagu maneh sing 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 turun cing ah. Geuleuh aing ah. Aing mah pan ngeunaheun kitu sora urang. Ah. Bingung aing ah. Pangpung ku aing. Taruh jelema sirahna ganggu we kana nyeri huntu. Weh, ieu kumaha ieu? Emang ujug-ujug nembel sih. Mana itu sanes Pak Kadus. Ieu tadi kami nuju nyeri waos ieu kagandengan kudu nyaranyi. Tadi nama apa? Tadi nama ditunggal gitu. Mohon, mohon. Punten nya banyak. Sami-sami mangga mangga. Mangga mangga teraskeun we, Pak. Aduh. Mohon.